Sia ka mana wae atuh? Ku aing diteangan sia ti kamari. Aing kalah geus lila ieu teu heureuy dagoan. Siga si Adut itu heureuyan ah kurang ah. Rek ka mana tuh? Biasa, Mang, arek kaya. Tadi di ditu aya nu neangan. Saha? Teuing mirip jeung Adut. Di belah itu? Belah ditu heuh. Apa laki? Lalaki ting adi teuing naon mah. Mirip dah di ditu. Ek diantar gitu. Tingali we geura di ditu. Aya tadi nanyakeun, "Mang, aya si Adut teu?" Ningali si Adut teu? Aya da tadi mah ningali mah ka itu dibejakeun teh. Nah, urang iya. Ngan dibejakeun we heuh. Gege si Adut pasti ngalewat gitu di situ kan. Nuhun nya. Ayeuna di daguan juga nanti ku Adi meureun di ditunya. Nuhun. Hah? Si Adutnya henteu nya. Urang teh titah manggihan si ieu manggihan adina. Urang poho teu nuduhan. Dut. Dut daguan. Lain nyaho henteu. Naon? Eta na nu keur ieu teh hayu kurang diantar. Dut di dieu ge. Di mana? Iya di dieu. Oh, iya. Sia make payung atuh, pan teu hujan meureun. Hujan keur. Henteu. Iya gede da bieu mah. Tuh nu nanyakeun maneh teh. Gede. Mana? Itu. Anjing monyet eta mah. Banyak orang disarokan jeung monyet. Sok ngareneng nga itu. Ngareneng? Heeh. Aya aya wae. Ih. Mirip kira. Sok ngarendeng. Ngarendeng. Atuh heuh. Sok atuh buru tilai sing dicakar urang. Nah ceuli nama sarua. Dari mana? Nah ceuli. Ceuli. Eta mah rada naik. Sarua. Mirip pokokna mah. Goblok aing buka babaturan teh. Ah kitu kitu ah. Sorokan jeung monyet. Ah, emang itu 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 ah.